kebayang duduk kena ganteng Bang Jali nyanggakeun kelingan aduh saking kasep nih nangis kasih sayang sampean Ete Jali putra pulau putra pamanggu aja singgawe mabuk kepayang Apoyong putra pulau putra kaya orang gampang nabuni nyangkakan babur hadir hakama pamanggu aja zaman lagi lanang sejati selamat datang adian bulu apa ora adi miwa ibu pamanggu aja anu bageun bapa lura adi pamanggu aja anu bageun ibatewa dewa semara bagus cirwoso kawelara kabeo muji semua memuji adiana buluk anu bageun putra pula putar lintas utan ringin cara kabe ngagumi pantes sampean akhir mana ada gol anu bageur mabuk kepayang kiba dewa dewa semar mabuk terosong kabe lara merangku kabe muji amandor angkut putra gajah mada anu bageur semua memuji asodri yang mau aja kabe ngagumi urang can gajian di atas toye pantes sampean ayah jisirno surya di putra cijengkol mabuk kebayang apa narita ma akhir mana ada gol anu bageur ibarat dewa akhir mana ada gol sampean dewa asmara abang topan sehat abang topan bagus nih rupa apa narita putra pulau putra pamanggu aja kabe muji kabe ngagumi jadi rebutan aboyo putra pulau putra pamanggu aja kaya orang gampang namoni zaman agen lanang sejati saling percaya karo janji jujur setia welas asih iba dewa dewa asmara bagus cerbasok gawe lara kabe muji semua memuji ayah haji sirno suryadi putra cijengkol kabe ngagumi pantes sampean sia jadi rebutan iba dewa dewa semara bagus jero pasong kabe lara berte amin PPP Atopan, Atopan, Bang Topan kabe muji semua memuji bapak baik-baik aja mintul sari mukti hey. Kabe ngagumi apa nadeni putra sekara tiba apa nadeni putra sekara tiba pantes sampean sia jadi rebutan amanor angkut putra gajah mada kayak orang gampang namoni partai narkin zaman kin lenang sejati saling percaya karo janji abayang kayak mandor kesip belas karo berangi pamang wajan yang mau aja asadri
Asori yang mau hajat, yang mau hajat. Aduh kieu karasana Bapak Lurah Adi anu bageur Aris anu kerama bokas mara Lurah Adi haka apa narita pemangku hajat anu bageur apa narita deui gara-gara mabok tinta apa Lurah Adi pemangku hajat nebatil teu bisa sare apa narita putra pura putra pemangku hajat emot wae kamanehna apa narita putra pura putra pemangku hajat apa narita gara-gara mabok cinta apa narita tanung kolot tanung ora aya maner ke si Blaskar pelangi pemangku hajat yang mau hajat aya maner ke si Blaskar pelangi anu bageur Bapak Lurah Adi haka aya maner ke si deui Sri Mahi anu kieu karasana Adi haka anu keur mabok asmara RT Jali orea Bapak Lurah Adi pemangku hajat segala rupa apa Lurah Adi pemangku hajat anu bagus ete jali gara-gara mabok tinta ya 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 ete jali ete muda putra pura putra pemangku hajat KBG pasti ngalaman ete jali ete muda pemangku hajat akhirnya mana dagol deh air manda gol anu bageur mata kapeleng ya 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 saliwat gede durian ya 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 saliwat gede durian amador odot pada kodot tebalat kuno saliwat adiana bulu anu bageur adiana bulu deui abang topan anu mana apana deni putra sekar tiba anu bagus apana deni atuh lain-lain lain-lain daunawi adiana bulu nyagakeun nyagakeun kadaya-daya ya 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 lalakon alam katukang ayana kasora deui ampirek tamat lalakon jadi kasiriku junti abo jaman gos modern latboho kana wiwi ayana digali deui Bapak Lurah Adi pemangku hajat anu bagus pikeun henteu datetan lamun anjeunna kacapi nu narik birahi tapi cinta alam bahwa lu sumurung nalamona lu ngancik di ngarepan ya, ya, ya. Abang berambut lapa jajan sana aja abang takut abang wanjaya serka bingung abaran aku jerot guru besar garuda hitam gak kena sadaya daya.